Bogas awewe opat. Ayo sabaraha. Mungkin dicatat ya. Tugasna opat. Tulis. Dinaon di kamar. Make karton. Tugas perempuan opat. Mana nu opat? Ngaji, ngejo, ngajegang, ngejuru. Naon cenah? Tugas awewe apa udah kan? Naon? Ngaji, ngejo, ngajegang, ngajuru. Itu gak sama deh. Insya Allah lamun nu opat ayat terus akan selalu mencintai perempuan. Ngaji artinya getol ibadah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu ngadoakeun kanu jadi salaki. Salaki mangkat usaha pamajikan sholat duha ngadoakeun ka salaki. Urang asap didoakeun ku pamajikan. Tara. Bu, osok ngadoakeun asa laki? Osok. Osok, cip di dia, tara. Ngadoakeun kanu jadi salaki. Ngaji artinya getol ibadah ke Allah. Selalu mendoakan kepada suami. Ketika berangkat kerja, ya Allah, ya Rabb, suami saya yang sedang bekerja mudah-mudahan selamat di perjalanan, lancar usahana, seueur milik rizki pikeun ibadah ka Gusti, khususna pikeun ngabahagiakeun keluarga untuk ibadah haji dan lain sebagainya. Ieu tugas pamajikan. Bahkan di dalam kitab Bahjatul Wasail aya hiji perempuan yang selalu membaca bismillah. Arek naon bae maca bismillah sampai lalakina nu jarang ibadah sewot ningali awewe selalu maca bismillah. Nyai bang sedukeun kopi, siap bismillah. Nyiuk gula bismillah, nyiuk kopi bismillah, ngaduk bismillah, cek salakina lila teuin nyeduh kopi kitu mah. Loba teuin bismillahna. Terus kumaha pamajikanna, Bang? Kuring ngosok ngaji di Ki Haji Nunung. Osok ngaji di Ki Haji Hadi. Kullu amrin zibalin la yubdau fi bismillahirrahmanirrahim. Bahwa atau au abtar au ajdam, segala sesuatu yang tidak dimulai dengan bismillah maka itu tidak akan berkah walaupun itu baik. Maka disimpuring selalu membaca bismillah. Suatu ketika salakina ngadoja keahengan bismillahirrahmanirrahim pas kenging milik bahelakan duit kencringan duit dirham, duit dinar diwadahan ke kantong Al-Kaif, dipasihkan ke pamajikanna, nyai ieu artos sakantong wayahna simpen, dituturkan muka lamari bismillahirrahmanirrahim, ditarik bismillahirrahmanirrahim, laci bismillahirrahmanirrahim, disimpen bismillahirrahmanirrahim, ditutup bismillahirrahmanirrahim. Isukanna pamajikanna titah ka warung, duit dicopot ku salakina. Ditalian pakai tambang, begitu ditalian pakai tambang pakai benang, dijebruskan ke jero sumur. Beres dijebruskan ke jero sumur, balik ti warung nyarios salakina, nyai aya naon kam, tadi aya babaturan akan nambut artos, upami tiasa ma artos nu kamari pek urang tambutkeun ka ditu. Oh mangga akan, ayo urang candak bareng-bareng. Begitu muka kunci, bismillahirrahmanirrahim, cek salakina kaeraan si ayeuna mah. Begitu narik bismillahirrahmanirrahim, Allah langsung meretakan, ya malaikat, ambil duit noe di jero sumur, asupkan dari kalamari. Malaikat kan uriwah mah, ya Allah, blas-blus malaikat seret teka tingali. Begitu ngarogoh bismillahirrahmanirrahim, dicandak duit ayak. Kan mangga artosna malotot jadi sakina. Begitu bangong tekicap-kicap, akan kunahan tekicap-kicap, kaget, ya Allah, ya benar duit tu kamari, anu benar, dihitung benar, cek dina hatena, urang kadieu, emang kunahan, ayo carita heula, bawa ke sumur, ditarik benangna, geus eueuh kantongna.
kakarak dirinya sujud ke pamajikanna hampura akan anu asup ngahina neng maca bismillah sebenarnya eueuh nu nginjem duit tadi waktu nyai ke warung duit dicandak dijebruskan ke sumur tapi dengan fadilah bismillah duit bisa aya di dieu deui maka diniatan bismillahirrahmanirrahim niat rumah tangga menggapai kebahagiaan dunia akhirat amin ya Allah ya Rabbal alamin nomor kahiji naon ngaji ngadoakeun kana jadi salaki nu kadua ngejo naon ngejo teh ngurus nu jadi salaki melayani suami baik secara lahiriah ataupun batiniah melayani suami lahir batin lamun keur panganten Masya Allah salaki hayang dahar ribut dibawakan ke kamar pobokan haneut bonteng di keretan geus boga bae anak sakali hiji atau anak dua pobokan leungit bonteng geus di keretan begitu arek dahar di mana tuh di dapur niangan bae. Ya Allah. Kadang-kadang ngagoreng dong sorangan cenah. Iya pengalaman ya, pengalaman. Ya Allah. Subhanallah. Begitu nanyakan kobokan di mana? Kang Kagok, tadi teh kobokan teh aya Karagasi lah itu Karagasi. Kebeneran cayina rada jero. Tungtuan ka jebrus Karagasi tas dahar. Iya panganten layani suami ngaji ngejo melayani suami lain kerboga duit tumpul kurang kan kerboga duit kerak dilayanan subhanallah lamun kerboga duit subhanallah nempat tipi duaan nempat kerengit teda kasenggol arek ayeuna ngomong nanti arek ayeuna aing mah nempat kerengit kagok tu bola hajar keleh ke kajar Allahu Akbar. Tapi lamun teu boga duit, Masya Allah. Hadis. Opas sapi arek dipencit bulan haji ngamuk. Ngaji, ngejo, ngabulaan kana jadi salaki. Sampai digambarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasul pernah begitu berangkat satu perjalanan kemudian Rasul balik lagi cek Aisyah ya Rasulullah kenapa pulang lagi tadi saya melihat di jalan perempuan cantik saya tidak kuat ayo kita ke kamar kira-kira lamun ayah nukitu ibu-ibu bapana di jalan tadi nempok gelis ayo ayah nak ke kamar asana nunjuk-nunjuk kasar laki siapa hidang ya Allah hatapi Zahril Jamal walaupun di atas onta itu wajib dilayani artinya betapa istri wajib melayani suami 24 jam sampai dibagi lamun di dapur pemajikan harus lebih pintar daripada pembantu lamun di tengah imah dandan kudu leuwih hebat tibatan artis lamun diberikan bajuna tapi lamun di kamar pamajikan kudu pinter goyang lebih tijab lain gitulah cek kiai lain cek disin kuring jadi ayah tilu imah teh ayah kamar tamu ayah dapur kudu lebih pinter masakna tibatan pembantu di ruang tamu kudu lebih hebat tibatan tamu kemudian di kamar kudu lebih hebat mainna daripada jab lain tuh gitu ini gambarkan betapa perlu nak melayani suami ngaji ngaji ngajikan siap ngajikan artinya membantu program suami hayang naon bae salaki dukung ketika program itu adalah benar namun salaki namun di Karawang tukang cilok di dimana tuh cilok ya oh iya namun salaki tukang cilok pamajikanna berarti ngabulan bulan cilok nyenan cilok apa justru usaha ngaliwat cilok jadi membantu program suami tidak akan sukses suami tanpa ada dukungan dari seorang istri
Tapi jangan belagu ketika sudah sukses, jangan hianat kepada sang istri. Muka opat ngajuru. Artinya ngajuru adalah ngurus nu jadi anak. Pemajikan bisa ngaji, walaupun salah kita bisa, insya Allah anak bisa ngaji. Tapi lamun salaki bisa ngaji, pemajikan henteu, susah untuk mendidik anak. Nabi Nuh alaihi salam pinter, tapi pemajikannya durhaka, aya anakna siapa namanya? Kan'an. Sampai ketika parahu akan berlayar, Nabi Nuh nyarios ke Allah, ya Rab, mana anakku ya Rab? Allah jawab, laisa ibnuk, itu bukan anakmu, walakin aduun laka, tapi itu adalah musuhmu yang nyata. Subhanallah. Opat tugas pemajikan, hiji ngaji, dua ngejo, tilu ngajigang, opat ngajuru. Ngajuru teh nyeri cenah, udah kuring macam pernah ngajuru. Tugas si Atang sarua aya opat, ieu kudu diingat-ingat. Tugas salaki sami opat, hiji beteungna sing sabeuh, muka dua rahimna sing reuneuh, muka tilu bajuna sing weuteuh, muka opat imahna sing pageuh. Catet ku pamajikan, tulis di kamar, beteung sing sabeuh. Asa lapar Kang, baca tuh. Baca, baca. Ngapunan aing lapar. Beteung sing sabeuh. Artinya kewajiban salaki mere kadaharan, daharan halalan toiban, yang halal toiban dan enak dimakannya. Ada yang halal tapi tidak toyib. Mana halal tidak toyib? Seperti daging embe diberikan ke jelema anu darah tinggi, halal daging embe, tapi lamun diberi hulu embe, insyaallah anu darah tinggi ngigoy. Maka halalan toiban, tapi untuk menuju halalan toiban harus didukung oleh istri nu bisa ngaji. Tanpa ada dukungan, suami akan kehilangan arah untuk mencari makanan yang halal. Ini sama kisahnya di dalam kitab Bahjatul Wasail Syekh Nawawi Al-Bantani. Di akhir kitab Bahjatul Wasail, ya tadi dia pahit ke ngapal kitab Bahjatul Wasail. Subhanallah, orang doakan mudah-mudahan sing cepat hafal. Nah, di dalam kitab Bahjatul Wasail ada satu keluarga, kemudian keluarga itu tidak punya duit. Pabajikanannya rios, akang teu aya pasakeun ayeuna. Muncak di lembur urang mah beas teu aya. Kadaharan teu aya, kaditu atuh usaha kang. Kalau toh memang akang malas untuk usaha, silahkan berangkat ke masjid, minta ngadoa ke Allah Subhanahu wa taala. Berangkat ke Masjidil Haram. Begitu berangkat ke Masjidil Haram, sholat duit dua rakaat. Usolli sunnatat ta'ati lirhami rahmatullahi alaihi rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Rakaat pertama alam taro sekali, rakaat kedua wailul 11 kali. Tama enggak gini hari dilaksanakan ngan radari wailul 11. Terus ngadoa, ngadoana diangkat kelekna supaya katingali. Artinya ngadoana kaluhur. Allahumma alfu ruhin wa alfu nikmatin wa alfu barokatin wa alfu salamatin wa alfu irhasin dan seterusnya. Lamun teu bisa mah langsung bae, ya Allah, barokahna salat duit, abdi nyuhunkeun artos anu teu disangka-sangka. Merenung eta lalaki, ngabayangkeun nyerina pamajikan teu boga nanaon. Setelah itu abdi pasrah Gusti bade uih. Pas arek leumpang aya nu kasenggol ku sukuna, dikaresek. Begitu dikasenggol dikaresek, dibuka, ternyata duit 1000 dinar. 1 dinar itu kan 4 gram emas. 1000 dinar berapa miliar? Ngagembeg anjeunna, ya Allah ya Rob,
inilah rezeki orang soleh. Rezeki orang soleh dibawa ke imahna. Begitu dibawa ke imahna, assalamualaikum, waalaikumsalam, mah tak iya artos. Ya Allah ya seramat, kenging di mana? Nimu di mana? Di masjid haram. Lalalala, saya tidak mau menerima. Saya mau menerima duit yang halal. Kalau temuan di masjidil haram, wajib diumumkan selama satu tahun. Silahkan bawa lagi ke masjid. Kira-kira lamun pemajikan orang, orang di jalan nimu duit, sebongket 10 juta, 20 juta, mah, iya menang nimu duit di jalan. Pemajikan, balikin deh ke ditu, gitu mah. Orang bijak kata tunggak. Bisa ayah ngementa, paling gitu nah ayah. Iya membalikan deh ke ditu. Iya walaupun lapar, saya tidak mau makanan yang tidak halal. Subhanallah, selaki nak berangkat dari ke masjid, begitu berangkat ke Masjidil Haram, ternyata di masjid aya riungan semacam kieu. Begitu didengekeun kadeketan-kadeketan, aya nu nangtung di hareupan kerumunan. Hadirin kaum muslimin, saya umumkan kepada seluruh yang ada di Masjidil Haram, saya kehilangan duit. Duit itu adalah dikeresek banyaknya 1000 dinar. Barangkali dari bapak-bapak ada yang menemui duit tersebut. Kabeh diam, tidak. Eta jalmi anu nimu ngacung. Assalamualaikum, saya menemukannya. Mana coba tadi dibawa? Begitu dibawa, betul 1000 dinar. Kumaha ceuk eta jalmi? Laka. Duit itu adalah untukmu. Wa indi tis'atu alfi dirhamin di dinarin lak, dan masih ada di saya 9000 dinar untuk kamu. Cerita jalni, apakah kamu mentertawakan saya? Demi Allah, saya cuma nemu di masjid, tidak nyopet, tidak nyolong, saya kembalikan duit ini. Cerita jalni, demi Allah, saya pun ngasih duit itu. Akhirnya bingung. Setelah bingung, kakaraknya rios, hadirin kaum muslimin, saya ditugaskan oleh Agnal Agnia dari Mesir untuk sodakoh duit 10.000 dinar. Dan sodakoh itu caranya dijatuhkan di masjid 1.000 dinar, kemudian diumumkan siapa yang mengaku menemukan, berarti itu adalah orang yang jujur, dan duit itu akan saya kasih kepada orang yang jujur, dan yang jujur ini adalah orangnya. Masya Allah, ngagebek buka duit. Akhirnya balik ka imah, mah iya tak iya ngarana halalan thayyiban, ku berkah sholat dirham tadi atau sholat duit. Nu pertama rokaatna naon? Alam taro sekali. Nu kedua wailul 11 kali. Teu bisa geus we niat abdi sholat dirham 2 rokaat Allahu Akbar, tapi ulah langsung mangkat ke masjid. Nananya iya sudah naya duit masjid. Paling aya duit keropak. Allahu Akbar. Jadi yang pertama, betulna kudu sebeh ku kadaharan halalan thayyiban. Nu kadua, rahimna kudu reuneuh. Tah ieu mah rahasia. Wayahna kudu rada rajin-rajin. Dalam diantep bae mawareuna, bener teu? Ngan bari jeung kitu ge wayahna akan teu meunang sering-sering teuing, cukup seminggu 7 kali bae. Lamun hayang boga anak soleh, dina kitab Tahqiqul Ainil Kubra, silakan baca. Boga kitabna. Juz 2 upami teu lepat. Cara mudah untuk mencetak anak soleh itu ba'da asar, sare bareng jeung pamajikan. Insyaallah ladang ba'da asar bakal soleh anakna. Dilakian ya pada Jumat bakal. Insyaallah ba'da asar mantap bapak ula osok nitah tas asar. Sek antep bae di jero. Itu akan menjadi anak yang soleh. Atau di dalam kitab Kau dulu Jen, ieu lain keur panganten dungkul, bisi eraeun disebutna. Keur kabehan we lah. Upami dina ikatab Ukudulujen, samemeh sare wudu heula. Asup wudu urang. Alhamdulillah. Wudu
Ieu wayahna atang neng kedah wudu heula. Bahkan arik dahar wudu. Al wudu qabla ta'am disebutna teh. Wa ba'dahu wudu samemeh dahar jeung sanggeusna dahar yurisul jina ngawaris beunghar. Urang kan hese. Komo lamun dahar bareng mah bersama berjamaah salila wudu bae ku batur. Wudu heula. Tas wudu sunnah disuntik jidatna. Make Fatihah. Teh ieu. Jadi samemeh urang sare bareng da ieu keur walimatul arus, bongan judulna walimatul arus, aya ngaran walimatul arus teh babaseuhan. Jidatna disun make Al-Fatihah suntik. Baca Fatihah sakali disun seutik. Set jidatna. Baca naon cenah kan? Al-Fatihah sakali. Hayang bunga anak saleh. Hayang bunga anak salehat. Siap ngalaksanakeun? Siap. Suntik Fatihah sakali. Kemudian maaf. Pipi kanan asyhadu an la ilaha illallah disun. Kemudian pipi kiri wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Siap. Kemudian di Gunung Sofa Marwah bacakan solawat sebelah 70 sebelah 70 anu pendek lah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu. Gunung Sofa 70 Gunung Marwah 70 siap kan? Siap. Siap bae pengantennya ya. Emang gitu narima ijajah nanti singkurin sholawat 70 pula sholawat kemilah panjang itu sholawat Jibril milah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu. Beres sholawat baca tahlil 33 la ilaha illallah la ilaha illallah 33 beres tahlil 33 azan sekali Allahu Akbar Allahu Akbar. Ulah pedas-pedas. Lamun pedas-pedas, tukang ngaji dede kadenge azan, aduh, aing can salat Isya ieu. Mantuk ngilu salat atuh. Waduh, menang capek-capek bubar jadi salat. Insyaallah ngawaris anakna menjadi anak yang soleh. Sama yang terserah. Bapak ibu, jajal-jajal. Nu ngomong ngajajal sarua. Sarua disuntik Fatihah sekali syahadat dua kalimat syahadat pipi kanan pipi kiri Gunung Sofa Marwah baca selawat sebelah 70 sebelah 70 tahlil 33 azan sekali kakara kendal insyaallah jadi anak musoleh solehat. Dua muka tilu baju naku dua teh dina kitab Fathul Muin minimal genep bulan sekali suami wajib melikin baju kapan majikan genep bulan sekali nulawi bagus kurang tiga genep bulan tekun unu mahal-mahal sesetel sejuta setengah insya Allah naikin kade baju aww ayah opat rupa anu tilu temenang dipake memenang dipake cuma hiji potongan baju aww ayah opat hiji potongan cut brai kaluhur mancut kehandap ngegebrai ia biasanya dipakai panganten temenang tak kurang dibawa ke mall bisa ragak di jalan sebab kehandap ngegebrai panjang etama khusus panganten cut brai luka dua brai cut kaluhur no rapih kehandap nyingsat ayo gitu ayah ayah luka tilu bajuna cecut artinya rapat pisan eta biasanya dipakai kunu olahraga kue Jumat diharapkan kecamatan ketua MUI ilu olahraga iya weta Allahu Akbar aduh ya Allah wima olahraga dititah buka polsek jeung ku pacamat alhamdulillah bari peureum kuring mah alhamdulillah kiai mah bari peureum mantak aya ustad begitu keluar di musala di masjid aya rombongan ibu-ibu lompat
maka pakaian kararetat sadar Ustaz dilumpat dilumpat brok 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 asa aya nu nuturkeun eta ibu ku ngaliat Pak Ustaz soreng jamaah bari nutupan kieu izin Ustaz atuh kunaon make nu kitu supaya jantung abdi sehat cek Ustaz jantung ibu sehat tapi jantung kuring kerek urang Allahu Akbar nu kaopat pakaian brai-brai tah nu kieu pakaianna blus pakaian muslim ieu nu wajib kos ibu-ibu di tukang kabeh kos ibu-ibu kabeh ah cenah make cadar mangga teu make cadar mangga ngan ulah cacadareun sampai di Mekah aya nu nanya kunaon si orang Indonesia teu make cadar hayangeun make cadar ngan marosot deui sebab irungna eueuh di Mekah make cadar nyangkut di irung gitu nu kadua lamun ngadahar baso hese kudu kakian nu kaopat baju brai-brai artina wajib salaki meulikeun nutupan aurat pamajikan selama auratna tidak terbuka maka salaki menang pahala ingat begitu akad tersusun kawin dosa perempuan adalah dosa suami dosa istri adalah dosa suami tapi dosa suami tidak ngarembet kanu jadi istri maaf lamun awewe kemana-mana teu make tiung kieu tah supana teu make tiung awewe doraka salakina doraka tapi lamun lalaki doraka di mana-mana pamajikan teu ngilu doraka ieu berat nu jadi salaki berat nu jadi salaki ketika pamajikanna nyieun doraka maka salakina tabawa doraka muka opat tugasna jangka panjang imahna kudu pageuh kapanpun wajib nyieunkeun imah kanu jadi pamajikan aya santri santri teh digawe tara naon tara ngaringkuk bae di imah mitoha begitu ngaringkuk di imah mitoha di sopa begitu di sopa pamajika maaf mertuana di dapur asal masak kaya ucing ngaringkuk di dapur asal masak kaya ucing akhirnya pedas iya ucing tuh gadak asal ingker masak ngaringkuk di dapur asal ngata ngaringkuk di dapur kasinggung minantuna anu sare di sopa kasinggung aing pajar ucing padahal emang ngomong ka ucing aing pajar ucing mangkat ka kamar eta ucing begitu digebuk mangkat deh ka kamar dasar ucing tolong digebuk malah mangkat ka kamar lain mangkat ka sawah tungtungan apa sia jeung mitoha gara-gara tebuka imah makana mudah-mudahan ya tang Asep seueur milik rizkina sehingga bisa ngabahagiakeun nu jadi pamajikanna bahagia dunia selamat di akhirat pas satu jam tepat isin kuring minjem iya kemudian punten udah sejam dan terakhir tadi wahdatul maksud harus satu tujuan harus satu tujuan maka ketika satu tujuan maka ayat tilute hiji kedah taun harus saling tolong menolong artinya tolong menolong masak memang pegawaian pamajikan tapi lamun riweuh teu kudu dipenta urang ngabantuan nyapu pamajikan tapi urang ngabantuan jeung sajabana nyeuseuh pamajikan urang ngabantuan ieu ngaranna taun nu kadua tafahum naon tafahum saling memahami sumpahna pamajikanna maca Quran bismillahirrahmanirrahim tah salat isya yasin pamajikanna asup ka kamar barijeng calana kolorna diselendangkan di dia ehem sadaqallahul azim eta ngaranna pamajikan paham yuk diterus aham ehem aham ehem kunaon sih dehem melulu ieu kolor ieu ngaranna tapahum saling memahami ieu paling sukar
Nukatilu takaful seia sekata. Harus satu ide seia sekata. Mudah-mudahan terakhir kurang doakan. Mudah-mudahan neng Risma sareng Kang Asep rumah tangga nak menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, bahagia di dunia kusieur artos sareng anak musoleh solehat, selamat di akhirat kusieur amal soleh. Ijazah ka panganten khususna umumna ka urang sarerea nu aya di ieu tempat jeung ieu amalan biasa diamalkeun ku kersana Ki Haji Nunung, yaitu selawat Jibril tadi sallallahu ala Muhammad minimal 100 kali ba'da maghrib, 100 kali ba'da subuh, nusayna 1000 sapoe sapeting. Ayo hal hadirun, ajaztukum arad sallallahu alaihi wasallam kama ajazani sahi. Allahumma shalli ala sayyidina wa sallim fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim wa rasulillahi ajma'in. Amin alhamdulillahi rabbil alamin hamdan wa fi'lika fi mazidah ya rabbana lakal hamdu qad yanbaghi li jalali wajhika la adhim sultanik. Allahumma ja'al hadzal maqama maqaman rumah tangga Risma ma'asif maqaman tatma'inu qulubana wa qulubahum wa tuharisuna lil adi wa zalimin wa tunshikina li ibadatika wa tawasar zaqana wa tuyassiruhuna wa tanfa'aluna fanubarakan lana wa nadumika linnasi ajma'in. Allahumma rizuk Risma ma'asif ambulan kasiran lizadi ibadah wa lizurati ila makata wal madinah fi kulli sana la siyamul umrah wa rizukuhuma waladan salihan wa bintan salihatan. Subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang dan lebihnya mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.